Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibi qulubil mu'minin wa qurrati ayuni siddiqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kapayunan para hadirin, wabil khusus para habaib, para kiai, para asatid, para zu'ama, wabil khusus syaikhuna wa murabbi ruhina kersana Bapak Fajada, wabil khusus Nyai Sepuh di Malang beserta rombongan, wabil khusus Bapak Yai Karisari. Mudah-mudahan guru-guru orang sadayana ieu sing ditambih-tambih syaraf, ditambih-tambih fadl, ditambih-tambih kemuliaan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, simkuring katugasan ku kersana pun Bapak Pajada untuk membahas saalit daripada kisah sejarah daripada Al-Imam Muhammad ibn Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Tadi musim kuring parantos dibaca namun dengan bahasa Arabnya. Mungkin lolobana jelema teu ngarti karena bahasa Arab. Itu kitabnya ngahaja dikarang khusus bikin manakibna Al-Imamul Ghazali. Memang numarentah eta bapaknya, Bapak Pajada. Dipayun bapak sauranjeuna kaula ieu bapak itu amang kapol dipayunnya amang cenabah di piwarang ngadamel nulis manakibna Al-Imamul Ghazali. Soklah teruskeun ku bapak. Nah tanya nasim guring itu kalawan idina anjeunana nya. Nasim kuring lain jelema nu boga kamampuan dina ilmu nya, teu ngabogaan kamampuan dina ilmu. Tapi kalawan isyarah anjeunana miwarang ka sim kuring itu sim kuring nyatet eta nulis manakib sapeuting para hadirin. Sapeuting. Nulis manakib itu sapeuting. Bari gular-goler we dina kasur eta nulis etanya. Terus aya di nadoman itu khusus nadomanana nya. Nadoman Sunda eta mah kamari ditulis musim kuring 3 hari sebelum acara ieu haolan. Namun wengi kamari malam naon tah? Malam sate acara di dieu malam Rebo pantennya, malam Rebo sim kuring eta sim kuring nulis nadom khususnya tentang riwayat Imam Ghazali, qasidah mimiyahnya, qasidah mimiyah Alhamdulillahi alal in'ami bihubbi awliyaihil kirami katanya bihubbi awliyaihil a'lami sampai ke akhirnya itu khusus nadoman mengenai tentang sejarahna Imam Ghazali tapi dengan nadoman Arabnya. Saya kalawan isyarahan jenanana walhamdulillah mendapatkan kemudahan di Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sok baca kurangnya eta nadoman baca kurang. Yamun bisa fi buyutikum di tiap-tiap bumi para hadirin itu sok ayakeun acara haulna Al-Imamul Ghazali. Mudah-mudahan urang disambungkeun ka Pajada nya, acara haul urang disambungkeun ka Pajada beh ka bawah gede di mana? Sebab lamun cara acara haul urang di imah mah sagede kumaha nya. Tapi lalu tadi disambungkan ke Pajada, dihijikeun ke Pajada, diirtibat, dibeungkeut jeung Pajada, insyaallah eta jadi acara anu gede. Kumaha carana heuh urang bisa haolan teh ieu teh berkahna Bapak Pajada. Sebab urang nyontok anu jadi Bapak Pajada. Kitu carana urang supaya boga acara anu gede. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, Al-Imamul Ghazali beliau itu lahir pada tahun 450. Jadi kelahiran anjeunna masih dina lingkungan kurun kaopat waktu lahirna nya. Sebab kan ari masuk kana kurun anu beda itu nya
cek aksar ulama geus nyampe kana 470 geus 70 ka itu karak masuk kana kurun anu berbeda. Lamun geus 70 ka itu ya berarti geus masuk kana kurun 500. Nah, ieu mah lahir di awal kurun 450, maka waktu lahir anjeunana itu mah masukna kana kurun kaopat. Tapi anjeunna sebagai generasi kurun kalima, sebab anjeunna kan nubukna kecerdasan dohir nu jadi ilmuna itu di awal-awal kurun kalima, maka yu'adu min ulama'il qarnil khamis, maka Imam Ghazali itu diperhitungkan sebagai ulama pada kurun kelima. Nah, hadirin dimuliakan ku Allah, itu Imam Ghazali lahir pada tahun 450 ya. Lahir daripada seorang bapak anu luar biasa solehna. Ngan biasa tukang naon, tukang tenun, bapaknya itu tukang tenun. Tukang tenun itu hasil ladang tenuna dibagi tilu ku anjeunana. Biji disimpen jang kanggo bekal murang kalina sabada anjeunna ngantunkeun. Terus sepertiga lagi di inpakeun ku anjeunna jang keluarga anjeunana. Sepertiga lagi ku anjeunna disodakohkeun. Jadi hasil ladang tenun teh para bapak para ibu penting kurang ku dicontoh ieu nya dibagi tilu, seperti lu jang mungkin bekal nu jadi palaputrana ketika anjeunna ngantunkeun, sepertiga ku anjeunna dipersiapkeun jang naon, jang infak sehari-hari, biaya makan sehari-hari, nu sepertiga deui jang sodako. Itu kebiasaan nu jadi ramana. Itu ramana itu min ahli iqbal, di samping anjeunna tukang dagang itu min ahli iqbal. Ya salah satu di antara ahli iqbal, tukang yang hareup, tukang menghadap ka Gusti Allah, tukang ibadah ka Gusti Allah. Maka para hadirin teu aya berlawanan, urang sebagai tukang dagang, tukang bisnis, tukang naon wae, tapi orang tetap menang bagian tina iqbal menghadap ka saha? Menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai para hadirinnya dipisahkan. Orang sibuk, urang usaha, kasab teu bisa wiridan, teu bisa zikir, teu bisa salat, itu enggak boleh. Al Imam Syiri Sakti itu anjeunna kumaha? Imam Syari Sakoti kana lahu dukan. Beliau itu punya dukan, punya toko. Tapi anjeunna kumaha? Di mana anjeunna meladang aya nu balanja diladangi ku anjeunna. Tapi di mana anjeunna teh anu ngatneut anu balanja itu anjeunna salat. Sampai terkadang satu hari itu salatnya 300 rakaat. Bahkan kadang di toko anjeunna itu naon? Akmal Al-Quran, bisa menyempurnakan, bisa menghatamkan Al-Quran. Itu tukang bisnis, bisnis ongko tapi luar biasa. Nah ya maka penting para hadirinnya, kadang orang nggak ada alasan orang itu orang akan sibuk ku dagang, sibuk ku usaha, tapi kalau orang tidak bisa zikir, daya alasan gitu. Nah itu ramana itu tiap malam ceri ke Allah ya. Ya Allah meminta ke Allah Subhanahu wa taala hayang dirizkian boga budak teh wihiji ahli fikih ngan anu hiji mah ahli tukang nasihat, tukang mituturan wa'id disebutnya, aya wa'id aya faqih. Nu hiji hayang jadi ahli fikih, nu kaduana hayang jadi wa'id anu tukang mituturan, tukang nasihat. Maka kumaha ya dengan sidku nya bisidki qalbihi, dengan kesungguhan hatinya seorang ayah, maka Allah Subhanahu wa taala wujudkan harapan nu jadi ayahna. Al Imamul Ghazali itu anjeunna ngagaduhan ya putra Rama Imam Ghazali ngagaduhan dua putra, nu hiji Muhammad, nu hijina Ahmad. Nah ieu duanana ku Allah dijadikeun sesuai dengan harapan nu jadi ramana. Al Imam Ghazali ku Allah dijadikan ahli fikih, terus Al Imam Ahmad dijadikan ahli mauidhah. Karena ya sebahagian riwayat bahwa Imam Ghazali memiliki wargi salian ti Imam Ahmad, tapi itu henteu dia ku para ulamanya. Jadi anu maksud itu Imam Ghazali ngabogaan dua, ngabogaan hiji rai itu Imam Ahmad. Nah Al Imamul Ghazali radhiyallahu anhu sabada wafat nu jadi putra, wafat nu jadi ramana, itu ramana naon nyimpen biaya atau nitipkeun dua putrana ieu di sahabat anjeunna, sahabat karib anjeunna ahli tasawuf, cuman cerdas dalam menulis. Nah maka dititipkeun kadinya, terus biayana dipasrahkeun ka si teman tersebut, dan akhirnya Al Imamul Ghazali dan Imam Ahmad itu belajar ilmu khot, ilmu menulis. Karena kan khot itu kuncina ilmu, tulisan itu kuncina ilmu. Moal bisa jelema boga ilmu lamun teu bisa nulis. Naon sababna? Karena ilmu itu pengikatna naon? Tulisan. Qayyidul ilma bil kitabah, ikat ilmu dengan tulisan. Nah maka salah satu di antara
asbab najah itu naon? Orang bisa menulis. Nah, Al-Imamul Ghazali di situ belajar ilmu menulis, ya. Belajar ilmu menulis sampai ahsanal khoto, bagus dalam tulisannya. Nah, maka setelah, ketika si guruna tersebut rek meninggal, cek guruna ka Imam Ghazali jeung ka Imam Ahmad, jeung anjeunna mah kaula mah pan teu usaha, cek anjeunna. Nah, kaula teu ngabogaan biaya, teu ngabogaan duit. Nah, sedengkeun duit anu geus dititipkeun ku bapak anjeun jang anjeun berdua geus beak aya di kaula. Dipakein paka anjeun, sok aya nama anjeun berangkat ke tiap-tiap madrasah, jadilah anjeun sebagai tholibul ilmi. Nah, akhirnya Al-Imam Ahmad jeung Imam Ghazali keluar ti si ahli sufi tersebut, terus anjeunna mulai masuk ke madrasah. Al-Imamul Ghazali sabada anjeunna menghatamkan Quran, itu anjeunna mulai masuk ke madrasah. Ya, masuk ke madrasah, dah terus aya di negara di Tusnya, di daerah Tus itu anjeunna belajar di para ulama di Tus. Nah, di antawisna Al-Imam Al-Faqih Ahmad Ar-Radhaqani. Nah, setelah kita mendapatkan banyak ilmu dari Imam Ahmad bin Muhammad Ar-Radhaqani, maka kumaha itu Al-Imamul Ghazali anjeunna keluar di mana? Keluar di Tus ka Jurjan. Nah, keluar di Tus ka Jurjan, nah di situ anjeunna berguru di para ulama waya di Jurjan. Di antara Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili, itu salah satu ahli fikih di Jurjan. Nah, terus Al-Imamul Ghazali, ya orang ringkas saja cerita nanya. Dah gitu-gitu kan cerita mah. Nah, terus Al-Imamul Ghazali itu belajar 3 tahun di situ. Belajar 3 tahun sampai menyempurnakan dalam ilmuna, di bidang ilmuna, bahkan anjeunna banyak menulis catatan kaki, menulis banyak ilmu di Al-Imam Abi Nasr Al-Ismaili. Nah, para bapak, para ibu, mulai Al-Imam Ghazali itu anjeunna boga tujuan rek berangkat ka Naisabur. Ketika anjeunna mendengar aya hiji ulama besar anu sohor dina ilmuna ngaranna Al-Imam Abdul Malik Imam Haromain, nah maka anjeunna tertarik untuk belajar di Imam Haromain. Nah, maka anjeunna berangkat ti Jurjan ngan pulang heula ka rumahna, ka desana, ka lemurna Katus. Nah, di perjalanan ti Jurjan Katus anjeunna yaitu terjadi naon peristiwa pembegalan. Jadi kafilah Imam Ghazali itu dibegal di jalan, dirampok ku Ayarun. Ayarun teh para perampok lusus, ya, perampok jalanan. Itu dibegal setiapnya pembawaan perbekalan anu di kafilah tersebut semuanya dirampas. Nah, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu kan ieu gaduh peti. Peti tersebut esinaun eusi kitab bungkul. Anu meunang hasil belajar di Imam Abu Nasr Al-Ismaili. Nah, itu peti dicana ku bangsa. Itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu dah urusan pakaian dahareun dicana terjadi masalah. Tapi nu jadi masalah kitab nu paling berharga di mata Al-Imamul Ghazali. Akhirnya itu si rampok ditutur-tutur ku Imam Ghazali. Cek kepala rampok, ente rek naon make mimilu ka kaula, nutur-tutur kaula. Hayang cilaka maneh. Cek Imam Ghazali eta kadiekeun peti kaula sok we urusan perbekalan barang makanan dan sebagainya cokot ku anjeun ngan ari kitab entong atuh da kuring eta kitab teh meunang ngaji 3 tahun di Imam Abu di Jurjan coba kadiekeun deui eta ta'rikh kaula kitab-kitab kaula kadiekeun deui eta si bangsat karakah jeung seurikeun cek bangsat ari maneh nya pan ari ilmu mah lain dina tulisan jang ilmu mata dina dada tah lain dina tulisan, ilmu lain pisutur, lain dina jajaran, lain dina buku, tapi ilmu tak iya dina dada seorang hamba pisudur. Sehingga ku anjeun sehingga ya, kitab anjeun dicopot ku kaula anjeun geus nya kosong tina ilmu. Ayeuna kumaha Imam Ghazali ngahuluh we. Ku bangsat bisa ngomong kieu. Maka cek Imam Ghazali wah ieu mah lain saomong-omongna bangsat. Ieu mah langsung ieu mah peringatan ti Allah Subhanahu wa taala bahwa ilmu itu teu cukup dina tulisan. Akhirnya si peti tersebut dipasihkeun ka Imam Ghazali, maka Imam Ghazali can berangkat ka Naisabur hatta anjeunna nyampurnakeun kana dihafal kabeh eta kitab nu meunang ngaji ti Abi Nasr Al-Ismaili sampai anjeunna dihafal eta kitab An-Dhuhri Qalbi. Dina tonggong hatena kapan saja iraha saja ditanya anjeunna pasti bisa ngajawab. Hafal ta kabeh Bu? Mang kitab nu aya dina peti tersebut dihafal ku Imam Ghazali. Nah, karak anjeunna geus ngahafal kitab tersebut berangkat ka Naisabur. Ya, belajar di Al-Imamul Haromain. Oh. Sampai ke Imam Haromain, anjeunna menemukan keluar kepuasan di Imam Haromain.
sampai anjeunna itu belajar di Imam Haromain sampai wafatna Imam Haromain. Teu pernah ninggalkeun Imam Haromain terus sampai wafatna Al Imamul Haromain. Nah, nepi ka Imamul Ghazali itu jadi mu'idud darsi, pernah jadi anu ngulangi pelajaran Al Imamul Haromain. Ya. Ya, pernah ya jadi anu mengulang. Jadi kan eka punggur itu ya mun guru hiji guru nanti aya di belakang itu murid anu tukang mengulangi pelajaran guru. Tapi di mana guru geus beres ngaos langsung guru berangkat, nah maju si muid. Yani anu tukang mengulangi pelajaran nu jadi guru, nah itu diulangi lagi pelajaran nu jadi guru. Nah, Imam Ghazali itu sampai Imam Haromain takjub dengan kecerdasan Imam Ghazali, sampai Imam Haromain memuji Imam Ghazali dengan bahasa Al-Ghazaliyu bahrun mughriq. Imam Ghazali itu lautan, siapapun orang yang menyelam di lautan tersebut pasti akan tenggelam. Bahrun mughriq, lautan yang bisa menenggelamkan orang. Maka kalau menjadi memang saya harap Imam Ghazali nges pasti makhut dicokot ke Imam Ghazali. Yani mau bisa mengalahkan Imam Ghazali. Itu Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Nah, mulai anjeunna mulai mengarang kitab. Nah, itu di ayat di tengah-tengah anjeunna mondok di Imam Haromain anjeunna ngarang kitab Al-Manhul fi Ilmil Usul. Barang diasongkeun ka guruna. Diasongkeun ka guruna ka Imam Haromain. Barang pas ditinggali ke Imam Haromain, cek Imam Haromain kan Imam Haromain gaduh kitab. Oh, nah, iya, gaduh kitab Al-Burhan fi Ilmil Usul. Ilmu usul fikih gaduh kitab Al-Burhan. Barang pas ningali kitab Al-Manhul karangan Imam Ghazali, cek Imam Haromain kumaha? Dafantani wa anahai. Dafantani wa anahai. Hei Ghazali, anjeun tong wakal bubur ka kaula sedangkan kaula dalam kondisi hirup kene. Haula sobar tak geus anjeun sobar heula. Hatta amut sehingga kaula ke maut. Ke di mana kaula geus maut karena anjeun ngarang. Tah ieu maksudna ieu, kade ieu lain jiroh ilmiah kade. Bukan berarti Imam Haromain sieun kasaingan ku Imam Ghazali. Tapi Imam Haromain ngadohirkeun takjubna ka Imam Ghazali, mujina ka Imam Ghazali bahwa Al-Imamul Ghazali di masa hidup nu jadi guruna sah dikatakan imam dalam mengarang kitab. Nah, sampai Imam Ghazali itu wafat Al-Imamul Haromain. Nah, Imam Ghazali anjeunna naon? Gabung ya ka perkemahan Nidhamul Mulki Muaskar. Muaskar itu perkemahan. Di situ aya seorang patih ngaranna Nidhamul Mulki. Ieu orang anu adil, ahli ilmu, ahli fikih, ahli hadis. Ya, ahli fikih, ahli hadis. Jadi patih ieu raja ieu lain sakadar raja biasa-biasa, tapi raja ahli fikih, ahli hadis, ahli adab. Sehingga tempatna anjeunna itu naon? Mahat para non mahatu rihalil ulama. Di tempat di mana para rihlahna para ulama, ya, pokoknya ulama nuti mana-mana berdatangan ke tempat tersebut, kumpul di tempatna Nidhamul Mulki. Nah di situ kumpul para ulama besar. Di setiap daerah, di setiap negeri kumpul di situ. Datang Imam Ghazali tadinya. Datang Imam Ghazali. Nah naon? Nu dilakukan ku para ulama di situ. Nah tabadulul aro. Di situ mulai tukar pikiran, debat, munadharah dan sebagainya. Maka Al-Imamul Ghazali pagolabal fuhul. Itu Imam Ghazali dalam forum debat itu hanya bisa mengalahkan para ulama yang ada di tempat tersebut, di perkemahan tersebut. Sampai Al-Imamul Ghazali ihtalla fi majlisihi mahallal qabul. Itu di majlis Nidhamul Mulki itu hanya mendapatkan penerimaan sambutan anu luar biasa dan jarang itu. Ya, orang akan bisa mendapatkan sambutan luar biasa sih Nidhamul Mulki. Tapi sampai akhirnya Al-Imamul Ghazali para hadirin, nah mulai toros itu, mulai muncak ngaranna Imam Ghazali. Wah, masyhur nama Imam Ghazali langsung muncak. Pak akbalat alaihi dunia, akbalat alaihi hasamah, akbalat alaihi riyasah. Langsung menghadap ke Imam Ghazali dunia, pengaruh dan sebagainya. Sampai di Baghdad itu terus pengaruh Imam Ghazali sampai mengalahkan pengaruh Raja Jeung Umar pada waktu harita. Nepi ka Imam Ghazali itu luar biasa. Yusma qauluhu, didengar perkataan Imam Ghazali. Tapi bagaimana Al-Imamul Ghazali di tengah-tengah kehebatan Al-Imamul Ghazali, orang zuhud teu boga dunya teu jadi masalah kan? Teu aneh kan? Orang zuhud meninggalkan kehormatan, meninggalkan dunia kan teu aneh. Tapi Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu dalam kondisi dunia geus menghadap ka maniha dengan sempurna, alat dunia sempurna, riasah sempurna, kehormatan sempurna, pengaruh sempurna, datang nur ti Allah Subhanahu wa taala.
datang inayah ti Allah Subhanahu wa taala, pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala, hidayah ti Allah Subhanahu wa taala anu jadabathu ilaihi, anu mana hidayah tersebut narik ka Imam Ghazali untuk menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya aku mah tarokan nas, tarokal hasamah, tarokal riasa, tarokal dunia. Akhirnya Imam Ghazali meninggal dunia secara bil kuliah, pengaruh ditinggalkan, kehormatan ditinggalkan, wa aqbala ala Allah, menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ disertai dengan persahabatan dengan seorang guru anu mulia, Al-Imam Abdul Fadl Ali Al-Farmadi. Dia salah satu di antara murid Al-Imam Abdul Qasim Al-Qushairi. Al-Imam Abdul Qasim Al-Qushairi murid daripada Al-Imam Abu Ali Ad-Daqqaq. Abu Ali Ad-Daqqaq murid daripada Al-Imam Abu Ali Ar-Rawzabari. Al-Imam Abu Ali Ar-Rawzabari murid daripada Al-Imam Shibli. Shibli murid daripada Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Nah, iya, itu Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu belajar ilmu tasawuf, suhbah dengan Al-Imam Abdul Fadl Ali Al-Farmadi. Maka Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu nah mulai tidinya anjeunna ninggalkeun manusia riyadhah mujahadah sampai anjeunna sampai kana tahapan musyahadah, sampai kana tahapan muayyanah, sampai kana tahapan mukalamah, sampai kana tahapan qurbul haqiqi minallahi subhanahu wa ta'ala ila ansara qutbal wujud, sampai Al-Imamul Ghazali jadi wali kutub di waktu harita. Bahkan Al-Imam naon apa sampai Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, para hadirin, itu sampai ila ansara qutbal wujud, sampai Al-Imamul Ghazali jadi kutub dina wujud dina waktu harita, kutub di alam wujud pada waktu harita. Sampai Al-Imam Abu Hasan Asyadili radhiyallahu anhu akhirnya mengatakan, ana asyhadu billah, kaulah bersaksi dengan Allah Subhanahu wa taala, lil Ghazali, untuk Imam Ghazali, bisiddiqiyatil kubro, dengan siddiqiyatil kubro. Jadi para hadirin, wilayahnya lain wilayah biasa-biasa, tapi wilayah kubro pimpinan para wali di waktu harita. Maka Al-Imamul Ghazali Imam Ibnu Ujail ditaros mengenai tentang Imam Ghazali. Cek Ibnu Ujail kumaha? Ya, Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, rajana para wali. Imam Syafi'i, rajana para ulama. Sayyiduna Nabi Muhammad, rajana para nabi. Imam Syafi'i, rajana para ulama. Al-Imamul Ghazali, rajana para wali. Itu cek Imam Ibnu Ujail, para hadirin. Begitulah kehebatan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, sampai Al-Imam Abil Hasan Asyadili aja mimpi tepang jeung Kangjeng Nabi. Nah, mimpi tepang jeung Kangjeng Nabi, itu Kangjeng Nabi baha bil Ghazali Musa wa Isa. Kangjeng itu berbangga dengan Imam Ghazali karena Nabi Musa jeung Nabi Isa. Sampai cek Nabi Muhammad, ya Isa wa ya Musa, hal fi ummatikuma mislu, apakah ayah orang seperti Imam Ghazali di umat kalian berdua? Cek Nabi Musa Isa, teu aya orang seperti Imam Ghazali di umat kaula. Itulah kehebatan Al-Imamul Ghazali. Nah, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, nah mulai anjeunna akafah ala ta'lifil kutub, anjeunna ngarang beberapa kitab, sampai anjeunna itu ngarang dina kitab fikih, ngarang dina kitab ilmu falsafat. Imam Ghazali itu ilmu falsafat la syaifalahu, teu ngabogaan guru, tapi ilmu falsafat digali ku anjeunna sampai ke akar-akarna. Bahkan Al-Imamul Ghazali dalam waktu 2 tahun anjeunna bisa membantah kana akidah-akidah ahli falsafat, bisa membantah kana akwal-akwal ahli falsafat. Itulah kehebatan Al-Imamul Ghazali dan kecerdasan Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Maka Allah Subhanahu wa taala menginginkan Al-Imamul Ghazali sesuatu yang paling terbaik, sesuatu yang paling terpilih, sehingga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Imam Ghazali itu dalam bisa jadikan uswah fi ilmil zahir wa fi ilmil batin, dalam ilmu zahir dan dalam ilmu batin. Sampai sadah para alawiyin itu ngabangun torikoh para sadah alawin karena 2 torikoh, hiji torikoh Ghazali, kedua torikoh Syadili, Ghazaliyatul zahir, Syadiliyatul makna. Cek para sadah alawiyin, ya torikoh kami itu adalah dohirna seperti Imam Ghazali, batina seperti Al-Imam Abil Hasan Syadili, yakni syuhudul minnah, nyaksikan karena minnah di Allah Subhanahu wa taala. Ala kulli hal, hadirin dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, kumpul urang dina ieu patempatan urang ke dalam langkah naon? Mencintai, ta'zim, ngamuliakeun, ngagungkeun Al-Imamul Ghazali dan mencontoh tingkah laku lapah nu dicontohkeun ku Bapak Pajada, bagaimana dalam mengagungkan memuliakan wali-walina Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada sabada netepan salat, sabada wudu, beres netepan salat subuh, Al-Imamul Ghazali manggil karaina, Ahmad,
alaya bil kapan, coba kadekeun kain kapan cek Imam Ghazali. Terus diasongkeun kain kapan al Imam Ghazali diciuman ka kain kapan cek ayeuna kumaha, saya siap menghadap lil malikil muluk untuk raja ning raja. Dia hanya merasakan deket jeung kamautan, kami siap menghadap kepada raja teragung, raja terpandang. Akhirnya al Imam Ghazali telami ngantunkeun pada tanggal 14 dina bulan Jumadil Akhir, mudah-mudahan urang sadayana naon kaumuman ku berkah hajenana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hada akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.